namana saha ieu teh bos? Namana saha? Roger. Roger. Oke guys, namanya Roger nih. Di PDP sangkan huripnya. Mewah super guys. Yeah.
geureug ari aya bae meuru. Ari aya hideungna mah geureug pira poe ari hideung mah teu sipil. Sok rebo hideung mah kakarepo paran siga naon. Beng-beng wajib aya kene. Siapa kira kok? Bapak ini SP Pam, sekolah. Ini sudah pasti.